Rumasa boga imah, di imah boga tip, tipna tong tarik teuing sing boga rumasa, bising batur kagandengan. Urang teh boga alam, alam nate alam gar, alam gar, alam Garut teh alam gunung. Kulantaran alam gunung, jalma nu rumasa cicing di Garut kudu boga rumasa naon, sabab tinu gunung teh aya cai, tinu cai teh dijadi kahirupan urang kadituna tepi ka Cimanuk kabendunganana. Et kukulantaran kitu wayahna nu cicing di Garut tong nugaran gunung. Bener teh? Lamun di Garut nugaran gunung, engke lamun hujan taneuhna ur, lamun geus taneuhna urug walungan katut, lamun walungan katutup engke Garut caah deng. Sering teu Garut caah deng-deng? Sering teu Garut kamusibahan? Sering teu Garut kaurugan? Sering Garut kacaahan? Aneh, Garut teh tanahna dataran tinggi tapi caah. Apan dataran tinggi tapi caah. Lamun dataran tinggi tapi caah berarti aya nu salah. Naon nu salahna? Gunungna ditugaran, walunganna disauran, akhirna hujan bedah walunganana, jalma kabanjir.